Salli wa salim da'iman ala hamada. Salli wa salim da'iman ala hamada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Tujuh golongan jalmanuka iyuhan, kupayung nakaraton Allah nuheman. Dina waktu kabeh makhluk kepanasan. Tujuh panon poe banget deket pisan. Kira samil jarak na luhuren sirah, di mahsyar nu sempit ku tepuguh arah. Pada taranjangnya leker silih leyek, ku kesangka keemsing koceak bengek. Rebu-rebu tahun makhluk kalaparan, banget hana angku gusti di antepan. Komo Yahudi Nasrani bangsa setan, kafir majusi banget kasiksa pisan. Anu tujuh golongan nu tadi tea, henang hening anggo anggoan sadaya. Hiji pamimpin nu adil jeng amanah, nyah karakyat ngantep nusangsara. Salli wa salim da'iman ala hamada. Salli wa salim da'iman ala hamada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Dua nono manu getol ibadahna, tibu budak tekotor ku maksiatna. Tilu jalmanu hatena nyantel bae, ke masjid mah bulak balik sono bae. Opat jamanu nyobat dina agama, tekarena dulur atawa bisnisan. Lima jalma anu hantep
bisa kagembang. Ku istri Bangor ke pangeranmu muntang. Genep nurajin sodakoh rerencepan. Tayanunya hosa urang-urang acan. Tujuh jalma nurajin cerik nyorangan. Zikir ka Gusti ing hak tekanya hoan. Maka gerasing kilebet kana tujuh. Tawa salah sahijina ame pugu. Aya arep-arep penen di akhirat. Mugi iya nazam ka orang manfaat. Salli wa salim daiman ala madad. Salli wa salim daiman ala hamadah. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Salli wa salim daiman ala madad. Salli wa salim daiman ala madad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal-ali wal-ashabi man qad wahadah.